Karena semakin surat yang sekali surat oleh kita akan pahami itu mengirim hingga lagi lampung pimayun orang sadayana muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah orang sadayana ku Allah dikudratkan dirodahkan biasa kempal dengan ia tempat mudah-mudahan kempal na orang sadayana jantan wasilah kana ing rahmat ridho magfirah sareng surga na Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin salawat salam mudah-mudahan dilimpah curahkan kajinan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oke tegakkan tunkah keluar kita sahabatna tabi'in tabi'atna tukdugika urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena amin ya Allah ya Rabbul Alamin anu kusim kuring kebihormat kesepuhan kersana al-mukarram an-sbah sarang Al-Mukarram, Al-Ustaz Muhammad Iqbal, sarang sadayana tokoh masyarakat, oke para ibu, para bapak, sarang mobil khusus para santri, mudah-mudahan aranjeun jadi penerus para alim ulama, jantan ke imam al-taqin sarang al-taqin. Amin, ya Allah, ya Allah, amin. Para ibu, para bapak, miwang para santri sadayana, cik, simkuring badai tumaroslah, kinten-kintena urang hoyong teu janten ka kasih Allah. Hoyong. Tong boroning janten ka kasih Allah, janten ka kasih makhluk oge nikmat. Laras teu Pak Haji? Pak Haji aya gaduh ka kasihnya. Nikmat teu? Nikmat. Nikmatna 75%, 25%na pelem. Eta cacak jadi ka kasih makhluk. Laras teu? Urang boga kabogo, geus boga kabogo, boga pamajikan nikmat eta teh. Hanya ka teu tiba heula eta. Lamun bisa mati orok kitu. Hayang jadi kakasih makhluk geus nikmat. Itu alhamdulillah kan. Lejang sumping, mudah-mudahan sehat, panjang yuswana, digampilkeun milik rezekina. Ditambih-tambih rizkina, tambih-tambih bojokna. Amin. Nikmat jantan kakasih Gusti Allah cacak jantan kakasih makhluk. Oke nikmat. Apalagi orang dijantankan kakasih Gusti Allah. Contoh Nabi Ibrahim alaihi salam anjeuna gaduh pangkat. Bahkan pangkat nasanesti makhluk anu mana pangkati makhluk ma aya kada luar sana aya masa aktifna Nabi Ibrahim alaihi salam anjeuna gaduh pangkatna langsung ti Gusti Allah nu dinamian ku Khalilullah hartosna Nabi Ibrahim alaihi salam adalah kakasihnya Gusti Allah timbul pertarosan kumaha carana atuh eta Nabi Ibrahim dugi kakeun tiasa janten kakasih Allah termasuk urang sadayana oge anu hadir di ieu tempat hoyong janten kakasih Gusti Allah ternyata bisalah sati asya Nabi Ibrahim alaihissalam ku Allah dijantenkan kakasih anu kurang kudu dilakukan supados kurang oge tiasa jantan kakasih ku jalan tilu perkara hiji Nabi Ibrahim alaihi salam anjeuna tara terlalu pusing tara terlalu bingung tara terlalu berpikir anu sangat berat bima takalaf karena perkara anu mana eta perkara teh Allah geus nanggung jawab. Jadi dan solusi jantan hoyong kakasih Allah teh urang ulah terlalu pusing, terlalu bingung, terlalu galau karena sesuatu anu mana eta perkara teh kos ditanggung jawab ku Gusti Allah. Naon cih kintan-kintana anu mesti tanggung jawab ku Gusti Allah teh? Di antawisna rizki, jodoh,
bahagia, cilaka, maut. Urusan rizki, tekudu bingung. Teboga cai jeng cau karingan yang ka imah batur, insya Allah disuguhan cai mah. Leres teu? Pengalaman. Kali daik silaturahim, datang rizki dianterkeun. Datang ngaji itu diantarkan martabak ayah, onde-onde ayah, kiritik, sakon, cau ayah. Di mama Allah ya teh, bisa dibakal berarti. Masya Allah. Jadi solusi ayang jadi kakasih Allah teh, urang ulah terlalu pusing karena perkaraan mesti tangtukan ku Allah, mesti jamin ku Allah. Contoh urusan rizki, jeng urusan jodoh. Matak santri tong bingung mikiran awewe. Dan kayaknya waktu nama awewe mah gak beberi. Ayo lagi bisa awewe gak beberi. Gue balik dong ikut tai kotor. Ngaji. Ayo nama ngaji sare. Weh itu santri mah. Ngaji sare. Ulah sare ngaji. Nama loba sare gitu mah. Loba ngaji sare kudu udah istirahat. Paham tuh? Aya nama ulah pikiran teuing jodoh mah kege aya, geus bisa ngaji mah awewe mah beberik, hayang rasa coklat strawberry aya awewe ge daratan. Ayeuna mah ngaji we cing bener. Sabab urusan jodoh ditanggung ku Gusti Allah. Sareatana mah ku urang ayeuna supaya pangih jeung jodoh urang, cing bisa ngaji we. Dan kege geus bisa ngaji mah awewe mah bakal ngabeberik, komo urang buka hutang mah kaeta awewena. Leres teu? Tului urusan maut. Misalnya catatana. Teku dipikiran urang maut kumaha-kumaha. Nu penting mah kumaha carana urang bekal engke ketika urang sabada maut. Da sok sanajan maut ayeuna oge teu nanaon ari husnul khotimah bari asup ka surga mah. Mending kene ayeuna daripada panjang umur leres teu. Alhamdulillah. Siap maut Pak Haji ayeuna? Da ulah anyar kene. Asal husnul khotimah. Tah solusi hayang jadi kakasih Allah teh kahiji, ulah terlalu pusing, ulah terlalu bingung. Anjeuna sok mayungkeun parentah Allah daripada parentah lian di Allah. Pangna Nabi Ibrahim janten kakasih Allah, kadua anjeuna sok mayungkeun parentah Allah daripada lian di parentah Allah. Jadi lamun aya bentrok antara parentah Allah jeung parentah makhluk, maka payungkeun parentah Allah. Terkecuali anu parentah makhlukna diparentahkeun oge ku Allah. Contoh, parentah makhluk teh misalna ku diparentahkeun kunu jadi kolot, kunu jadi guru, kunu jadi pamarentah, eta parentah makhluk memang, tapi ku Allah urang diparentahkeun kudu turut ka aranjeunna. Maka niatan ngalakukeun parentah Allah ge dengan dasar atas diparentahkeun ku Gusti Allah. Sok sanajan ceuk tara dohirna urang diparentahkeun ku makhluk, tapi hakikatna mah dina hati urang niatan karena diparentah ku Gusti Allah. Tah eta solusi hayang jadi naon? Kakasih Allah. Terakhirnya begitu saya guru urang. Terakhir solusi hayang jadi kakasih Allah, karena Nabi Ibrahim hayang jadi kakasih Allah, termasuk urang supaya jadi hayang jadi kakasih Allah, nu katilu Nabi Ibrahim taratuan sore-sore. Nabi Ibrahim taratuan isuk-isuk, terkecuali osok ngajak batur. Bahkan Nabi Ibrahim setiap balik tuang sok mapas ukuran sakilo samel. Nanyakeun ka tatanggana, bisi aya anu teu acan barang tuang atawa teu tegaduh beas, diajak ku anjeunna, bahkan dipasihan ku anjeunna. Eta Nabi Ibrahim. Tah urang kudu kitu. Lain boga daging kurban disumput, sumput. Tah justru eta ulah eta teh hayang jadi kakasih Allah mah pasikeun ka simkuring. Entah mana dia masih pergi seur. Ya, kayak itu. Jadi barang tuang teh kudu hayang jeung batu. Bahkan lamun urang boga rizki, kudu aya rizki urang nu katuang ku batur. Contoh urang gaduh bolu, buleud. Tah sakeureut dua keureutna kudu aya nu katuang ku batur, ulah dituang ku sadayana gitu. Termasuk meureun urang boga rokok sabungkus, tah kudu aya nu diudun ku batur gitu. Tah jiga martabak. Jadi mamon anu aya di bumi teh tiap hari teh kudu aya mamon anu sok dituang ku urang, dituang ku batur.
Carana dipastikan, ditawarkan, dibagikan kajenting salit supaya orang jadi kakasih Gusti, terutama masihan tuang kajalmi jalmi anu soleh, para ibu para bapak sadayana, bahkan kasantri leuwih ade. Naon sababna? Sabab lamun santri kurang dipasihan tuang, tuluy eta santri sareatna tuang jeung eueut gaduh tanaga. Tanagana dianggo ngaos, dianggo berjamaah, maka ganjaranna nu masihan tuang kenging ganjaran berjamaahna santri, kenging ganjaranna berjamaah atana pingaosna santri. Alhamdulillah. Tak bersyukur ieu nu masihan naon? Nu masihan tuangeun nya, ulah ayeuna jeung cai leres teu alhamdulillah. Anu teu mawa cenah bersyukur teu? Ya bersyukur oge. Da moal jadi ganjaran ieu martabak jeung onde-onde jeung cai lamun eueun nuang mah nya. Mata kabeh bersyukur lah nya, rek nu mawa, rek nu teu mawa, rek nu mere, rek nu henteu, rek nu patungan, untu hungkul. Da juga syukur deui atuh nya. Eta ge boga ganjaran. Da nu mawa mah mun oge moal jadi ganjaran lamun teu ditu. Dituang mata urang kudu hoyong tuangan urang dituang ku batur terutami ku jalmi anu saleh anu sok nyaan ilmu khusus para santri sakitu pangintennya disimpuring kirang salangkung na nyumunkan dihapunten mudah-mudahan ayam manfaatna wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diteraskan ka anu urang salam.